nyanggakeun nadhom salajengna pasal ka-8 anu insyaallah mertelakeun perkara-perkara anu ngawajibkeunana urang kana adus. Pasal ka-8 eta tetep dina mertelakeun barang nu ngawajibkeunana kana adusnya eta genep jumlahna. Hei dulur-dulur regepkeun rinciana nu kahiji ngasupkeun hasafah dina farji naon bae ceuk dina kitabna. Nu kadua bijil mani tina zatna keur nyaring keur sare eta saruana. Nu katilu bijil hed nu kaopatna bijil nipas ngajuru nu kalimana. Nu kagenep maot sakitu bunyina pasal ka-8 beres nyusunkeuna. Lajeng kana pasal 8 anu insyaallah martelakeun atanapi anu wajibna adus atanapi farduna adusnya eta sabariji aya 2. Hiji niat, 2 ngawalatraan anggota badan ku cai. Pasal ka-8 eta tetep dina mertelakeun fardu adus duanana anu kahiji niat dina hatena nawaitu gusli contona. Nu kadua nyuram bahan sadayana zahir badan kulit jeung bulu-buluna ku cai nu nyucikeun mutlakna mina. Pasal ka-8 beres nyusunkeuna. Wallahu a'lam bishawab.